أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Innamal mu'minuna saestuna disebutkeun jalmi nu iman teh alladzina nyaeta golongan-golongan nu iman teh idza dzukirallah di mana disebut dzakara dzukira di mana disebut mabni majhul naon disebutkeun nami Allah wajilat qulubuhum itunya mangka akan bergetar naon qulubuhum hatena wa idza tuliyat sareng di mana diaoskeun alaihim pikeun jalma-jalma nu iman naon ayatuhu tanda-tanda kakawasan Allah atau nabi ayat-ayat Allah zadathum mangka nambahan pikeun maranehna naon imanan kaimananana wa ala rabbihim sareng ka Allah subhanahu wa taala yatawakkalun urang sadayana masrahkeun atau nabi tawakal. Mana ciri-ciri na oge nu sanes saurna teh pada melanana teh alladzina yuqimunas shalah ieu pada melana jalma nu iman tidak pernah meninggalkan salat atau nabi yuqimunas shalah sok ngadegkeun salat wa mimma razaqnahum yunfikun dan sebagian razaqnahum tina rizkina anu dititipkeun ti Allah ka urang sadaya eta yunfikun diinfakan atau nabi disodaqohan. Innamal mu'minun saestuna pikeun jalma-jalma mu iman alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum mangka hatena akan bergetar manakala diaoskeun ayat-ayat Allah. Nah, iman itu kabagi-bagi. Ya. Iman nu mana anu pada akhirna di mana ayat-ayat Allah didangukeun, di mana kalimah-kalimah Allah didangukeun, mangka akan bergetar hatinya. Di mana ayat-ayat Allah diaoskeun maka semakin tambah kuat imanna. Itunya maaf, itu pernah terjadi ka Sayyidina Umar. Ya. Itu sangat kontras terjadi ka Sayyidina Umar. Sebelum masuk Islam, uninga nyalira Umar teh jalmi nu paling bengis. Murang kalihna istri mulang kalihna neme lahir langsung di ruang hidup-hidup. Bahasa Sunda mah di ruang kerepes. Ya. Dalam keadaan hidup di ruang langsung dibunuh langsung dalam keadaan hidup-hidup. Itu Umar sebelum masuk Islam. Setelah masuk Islam disentuh dengan Al-Quran. Apa kata Umar? Aku hanyalah seorang Umar, kemuliaanku karena Islam. Jadi muliana Umar teh luar biasana karena Islam. Hatiku semakin takut dengan Allah. Makna semakin takut semakin kuat bertambah keimanan. Punten-punten pami ngeng naon namina reungit pansuantenna gitu sanes mobil bu sanes mobil komo motor celak di dia pan ku urang mah di tepak malahanan punten-punten reungit nu lebet maaf tos terancam nyawana naon margina tilu urang mah nyeungeut bat jamu can puguh ngaganggu urang nya tapi tos urang mah siap-siap gitu. Pami Umar imai ibarat saking lembutna setelah disentuh dengan Al-Qur'an. Tak napal diperhatikan, gitu cara nyedotna. Jadi tapak kur dongkap reungit setelah disentuh dengan Al-Qur'an semakin kuat imanna. Naon margina memahami itu teh ayat-ayat Allah. Jadi dongkapna reungit teh tek nempel itu jadi bahan tapakur disebutkeun ayat kauniyah. Disebutkeun ayat kauniyah. Upami Al-Quran ayat kauniyah, ayat yang dibaca. Kauniyah mah ayat anu katinggal kana yakunu kaunan. Ya. Nah hartosna ayat anu katinggal ngeng dongkap reungit cek nempel dina panangan kujal minutos level imana sanes ditepak diperhatoskeun kieu nyedotna teh teras ditungguan bari ngadoa ya Allah sambil disedot ku eta reungit gugurkeun dosa abdi. Itu ternyata punten-punten bu reungit nyedot sanes naon darah anu saena wunggul anu awana oge kacanda tiasa lain ku ngalangkungan eta reungit darah anu kotor kacanda itunya kan urang mah tos beda di naon
ditepak. Pamita can kenging nyana raket di udang. Pan gitu nya benten nanti. Nah, punten sanes palebah ihwal saatos kajantenan etakna tapi berkaitan sareng keimanan tak ieu. Ada perbedaan. Ternyata iman yang istilahna anu kuat anu sae itu menentukan sikap seseorang. Pahamnya? Iman anu sae, iman anu kuat luar biasa. Maaf, punten-punten baroraah ka pada manusia. Bet ka binatang oge penuh dengan kasih sayang. Tah itu efek tina iman teh nya. Nah, kan nanti wa idza tuliyat alaihim ayatuhu di mana dibacakeun. Makna dibacakeun teh berarti sifat nanti ayat kauliyah akan semakin bertambah imanna. Tapi makna ayatuhu bukan berbicara ayat kauliyah unggul, tapi berbicara oge ayat kauniyah. Upami ieu dibacakeun, upami ayat kauniyah diperlihatkan. Tos janten teu bertambah kekuatan iman manakala seueurna bencana. Kitu pangintennya. Di mana bencana dongkap, orang semakin takut kepada Allah. Semakin sieun bilih efek tina dosa. Tapi zaman kiwari bencana di mana-mana tos mulai biasa. Ya, kapungkur ngadangu bencana teh sieun. Leres ka Allah teh emut. Ayeuna mah bencana di mana-mana, nyarios di waktu harita, karareueun tos we sakitu. Isuk pageto poho deui we. Itu nya. Nah, ieu panginten kadar iman anu terjadi di akhir zaman. Ya, karena memang tebih ti Rasulna. Abu Bakar dibina ku saha? Ku Rasulullah. Abu Bakar mah nya mata kualitas iman oge benten. Allahu Akbar. Abu Bakar di mana salat pasti nangis. Nangis. Umat akhir zaman karena sanes dibina ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nu hartosna panginten kuih deui ka urang nya. Sanes nu ngabina, sanes nu anu ngisi istilahna nu naon masihan wejangan ka urang lepat sanes. Bisa jadi hate urang anu kotor. Hate urang nu seueur dosa. Nu pada akhirna keur panginten tetapnya nu ngabina benten kualitas, nu pada akhirna beda hasil. Beda kualitasna. Kabayang urang ti zaman Rasul tos sabaraha ribu tahun? 1444 tahun ti Hijriah. Nya ti ngawitan hijrah ti Mekah ka Madinah. Sanes ti ngawitan diangkat janten Rasul sanes ti ngawitan hijrah ti Mekah ka Madinah. Tos tebih pisan benten pisan. Matak pantes panginten nabina oge nabi akhir zaman, urangna oge homo umat akhir zaman. Kabayang 1444. Taku kituna ieu jadi bahan sakali ditapakur kanggo urang sadayana. Tos waktosna nya urang toslah tong seueur ngemutan itu ieu panginten gitu. Dibuat tenang aja, nu paling pokok seueur dikir, tong seueur mikir gitu. Ya, perbanyak dikir daripada mikir. Jalmi nu dikir pasti tenang. Jalmi nu dikir caket karena pertolongan Allah. Jalmi anu dikir maaf hidupnya lebih sehat. Sabab lebih tenang, otomatis darah lebih lancar. Stres tebih pikeun jalma nu tenang. Berarti efek tina naon eta teh? Tina hati anu teras didikiran nya, teras emut ka Allah Subhanahu wa taala. Tah ieu maksudna mah di mana disebatkeun wa idza tuliyat alaihim ayatuhu nya dibacakeun. Nah, makna baca hiji biasa Al-Qur'an. Terus dibacakan Al-Quran akan bertambah imanna. Nu kadua terus dibaca zikir yang lain. Naon makna zikir yang lain? Wa idza dzukirallah, di mana disebatkan kalimah Allah gitu. Itu semakin kuat imanna. Ya, semakin tenang, semakin enak, semakin raos. Tah, mangka benten sareng jalma nu tara zikir. Benten sareng jalma nu tara tapakur. Osok tapakur Bu. Di antawis ulama nyarioskeun barang siapa yang bertapakur 1 jam maka sama dengan ibadah 80 tahun. Tapakur nu mana? Sanes mikiran hutang. Pan tapakur teh berpikir. Tapi makna tapakur yaitu ngemutan tanda-tanda kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Bertambah kuat di mana? Maka pantas disebut sami sareng ibadah 80 tahun. Non margina, margi hasil tina tapakur minimal 3.
nya anu leres tafakurna hiji semakin bertambah iman, anu kadua menjadi ahli tobat nya, nu katilu menjadi ahli taat. Otomatis di mana nambah imana, nambah zikirna, nambah taatna, nambah segala rupina, hampura ieu bakal hampang di mana masihan sedekah. Salira bakal hampang di mana ngalaksanakeun parentah Allah Subhanahu wa taala. Mangka setiap langkahna naon wae bentukna jadi dikir. Gitunya. Malahanan punten-punten pikeun jalma nu sae imana ka mana wae jadi nilai ibadah. Benten sareng urang punya. Kadang-kadang ka mana wae justru janten dosa. Kan maaf Bu, bencana wae pikeun jalmi nu iman mah nya jadi nilai ibadah. Termasuk ujian kana dirina bahkan jadi nilai ibadah nya. Kadang-kadang upami ka urang punten nya di mana pas saya itu pikeun jalma nu iman insyaallah bakal tebih tina pas saya ngawitanna teh langsung ngelehan nyalira. Itu tah punten pisan sekali deui. Ternyata orang yang beriman sanes teh aya ujian, tapi dia akan begitu sabar menghadapi setiap ujian, cenderung ngelehan. Tos tidak begitu deui peduli dengan cacian manusia. Gitu. Tapi dina sisi hablum minannasna sae. Tapi di awonan ku manusia tos tepati peduli nu penting antara dirina sareng Allah. Itunya. Nah ieu teh penting pikeun umat akhir zaman khususna urang ya. Naon margina? Karena ternyata stres teh di zaman kiwari Bu. Orang-orang nu langkung stres teh di zaman ayeuna. Nya, kapungkur punten. Tara ngadangu anxiety girl eta tos aneh-aneh. Sedongkap deui bunya. Nah, di mana eta teh efek eta teh hiji karena efek maaf. Naon namina teh pergaulan. Nu kadua efek informasi tina HP sareng nu sanesna. Anu katilu punten-punten efek dari makanan. Oge salajengna anu kaopat ternyata efek dari cinta dunia. Itu efek tina kasieun berlebih, sieun enjing teu tuang, sieun enjing kumaha, sieun budak teu kabiayaan. Salami ieu punten, ibu tuang teu? Tuang. Murang kali sakola aya biayana? Aya kanggo jajana? Aya. Ibu-ibu nutos nikahkeun aya biayana? Aya, walaupun nganyuk heula. Gitunya, tapi itu penting tungtungna ditu katutup kan sambetanana. Leres henteu Bu? Yakin teh dirizkian ku Allah? Nah atuh bet lieur. Gitunya. Engko urang mah yakin dirizkian ku Allah. Tapi kadang-kadang sok lieur. Kumaha isu kumaha pageto. Sementawis enjing sarang pageto cantang tu urang dongkap kadinya. Itu nya ngemutan 10 tahun ka hareup urang mah tos diemutan. Itu nya 10 tahun ka hareup teh ieu teh kudu kieu ieu teh Itu nya. Itu Masya Allah. Teu nanaon gaduh target mah. Teu sawios gaduh target sae, tapi punten aya tapina. Mending enak mah urang mah seueur dikir daripada seueur mikir supados teu stres. Nya, teu stres, teu seueur panyawat, udah sing tenang wae nama. Nya, sing tenang. Nah, naon alatna di antawisna pada melanana kitunya ciri-cirina atuh jalmi nu resep dikir alladzina yuqimunas itu dikir terbaik itu yaitu melalui baca Al-Qur'an dan salat. Oge saat salat perbanyak dikir nya. Oge salajengna wa mimma razaqnahum yumpikun. Ciri-ciri di mana tos nambah iman, ciri-ciri tos sering bergetar jiwana di mana ngadangu kalimah Allah Subhanahu wa taala. Mangka di antawisna sok gampil ngaluarkeun sebagian harta nya kersa ngabersihan harta. Nah widi kanu tadi berkaitan sareng iman. Allahu akbar, Allahu akbar. Abu Bakar mah sateu acan adan tos aya di tempat. Itunya benten sareng urang. Itu urang mah kadang kasiangan, kadang salat 4:30. Itu pami asar. Itunya pami lohor jam 2 gitu. Upami duha aduh kagok teu cios gitu. Aduh Masya Allah. Nya tingkatkeun mulai diajar sakudak sakedik. Sakali deui abis sejang emutan kudu benten jalmi anu sok naos sareng jalmi nu tara naos. Minimal 3 perkara beda nanti.
hiji dina akhlak nya jalmi nu resep ngaos akhlakna sae ngajagi cari yosan ngajagi pandangan nya ujang meni kasep-kasep teuing tah teu alus teh imana kade eta teh kamari mana lajo film Korea Lee Jong Hun meni mancung jabaning bodas meni naon boa-boa tah eta teh nya kade eta teh nya non margina pikeun jalmi anu iman mah diantawisna maaf walaupun leres gitu kajadian oge katinggal tara dicarioskeun nya justru bakal jadi bahan tafakur dzikir ka Allah bertambah iman oh ieu teh tanda-tanda kekawasaan Allah Subhanahu wa taala teu gampang ngumbar cariosan itu maksudna kieu jalmi nu iman berkaitan sareng akhlak lebih tiasa ngajaga lisan itunya paham naon margina aya bingbingan Allah bade nyarios ya Allah ieu teh raoseun moal nya pamika dangu kuno sani lamun urang beletak-beletuk we rek raoseun rek teu raoseun nu penting saya ngeunah kitu we ta eta bahaya nya ulah dugi ka kitu naon nu bade dicarioskeun mangka emutan heula moal ujug-ujug tiasa kitu terkecuali diurus heula hatena diurus heula imanna mangka diantawis terapi nanti yaitu perbanyak dikir engke direct otomatis bu lidahna kakunci ku nyadira mana waktuna nyarios mana waktuna jempe oge tos muleud di dieu mah bade dicarioskeun tapi ku hate direm nu pada akhirna henteu kaluar tah kitu nya perbanyak dikir ti kawit ayeuna salajengna maaf diantawisna ciri-ciri semakin kuat imanna nya oge diantawisna ciri-ciri jalmi anu sok ngaos nya hiji kedah sae dina akhlak berkaitan sareng lidah sagala rupi nya nu kadua semakin tambah yakin jalmi anu sering ngaos kedahna semakin tambah yakin ka Allah mana ciri-ciri jalma nu yakin tara hariwang teu bingung teu riweuh la tahzan innallaha ma'ana nya tong susah tong nalangsa Allah sareng urang eta jalmi-jalmi anu kedahna kitu nya kedahna jalmi anu sering ngaos teh kitu aya efek. Oke salajengna nu terakhir bakal semakin kuat dina sisi kataatan sareng dina sisi ibadah nya hiji dina bab akhlak nu kadua dina bab keyakinan nu katilu akhlak sagala rupina sae naon teh ibadahna sae nah tapi kitu henteu bu ayeuna alhamdulillah walaupun masih proses da ibu dibandingkan sareng kapungkur saya mana saya ayeuna dihenteu ge kapungkur mah hampura nya rambut dikucir dua gitu nya lamun misalkan anu ngalangkung pameget kucirna dikitukeun hiji gitu nya kapungkur mah ayeuna mah mulai ditutup hiji tos mulai paham nu kadua punten kapungkur mah iirihilan uninga iirihilan tah kitu centilna teh kacidan kapungkur 10 tahun yang lalu 15 tahun yang lalu enama tos mulai dijaga sakedik-sakedik hartosna hari ini kita lebih baik daripada dahulu gitu kapungkur mah hampura komo awal nikah kurang-kurang nama hayong nyekek teh kacaroge enama tos ngirangan enama lebih sabar dalam setiap ujian naon wae bentukna tos langkung sabar nya tos langkung sae itu nah ciri-cirina diri orang semakin sae tah sakedahna kitu tapi punten aya tapina sok kadang aya nu masih kene mirip nu tara ngaos nyarioskeun batur getol kadang urang oge saruana itu nya tah eta nu kedah langkung dijaga ciri-ciri sakali di jalma nu iman diantawisna berkaitan sareng tiasa ngajaga lidah nya di mana 4 perkara dilaksanakeun ditawisan surga ku Allah mereka hiji perbanyak dzikir ngalangkungan Quran talatil Quran anu kadua mutimul jian resep sedekah nya resep sedekah ditawisan surga ku Allah salajengna nya eta menjaga lidah menjaga lisan jalmi nu tiasa ngajaga lidah ditawisan surga ku Allah oge salajengna jalmi-jalmi anu nyampurnakeun saum dina sasi Ramadan itunya hadisna al jannatu mustaqatun ila arba'ah Allah tawarkan surga kepada 4 golongan talatil Quran wa mutimul jian wa shaimur Ramadan wa hifdzul lisan ditawisan surga ku Allah mugia urang sadayana kagolongkeun jalmi anu ditawisan surga ku Allah Subhanahu wa taala komo kanggo ibu-ibu
Ibu-ibu mah gampang lebet surga. Nomor kehiji taat ke Allah, tidak meninggalkan salat, nyempurnakeun saum, taat ka caroge dan menjaga aib suami. Kata Rasulullah, pilihlah di antara pintu surga. Jadi ibu bade ka surga wae mangga. Abdi ngelol hunggul, engke mah hoyongna mah ka itu. Hoyong ninggal we hunggul mangga. Itunya eta luar biasa nanti. Seorang wanita dimuliakan Allah. Seorang wanita dimuliakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampai kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah tidak akan ridho manakala ibunya tidak ridho kepadanya. Punten jalmi getol ibadah segala rupa, jihad fi sabilillah, luar biasa. Getol sodako, naik haji, segala rupanya ibadah nate sae teu ridho kolotna hampura moal lebet surga. Teu ridho ibuna khususna hampura moal tiasa lebet surga. Itulah kemuliaan yang diberikan Allah kepada seorang wanita. Itu matak manfaatkeun. Tong janten awon khususna kangge murang kali doangkeun sing sae. Eta panginten nya ungkapi hatur hapunten tina sagarupi kalepatan nu sae yakin ti Allah. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Alladzina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Shadaqallahul 'azim.